Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Amma ba'du. Puja sinareng puji urang sanggakeun ka Allah nu Maha Suci. Sholawat sinareng salam mudah-mudahan dilungsurkeun ka baginda besar Nabi Muhammad sallallahu. Oge ka para keluargina, ka para sahabatna, tabiin tabiatna, jembarna ka orang sadayana. Mudah-mudahan orang sing kabulataran sapat mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang sadayana dipapari nikmat ku Allah dina bentuk harta banda, ilmu, bahkan pangkat jeung jabatan. Ieu sadayana titipan ti Allah. Dimanakeun titipan ti Allah? Ieu bakal salawasna apa samentara Pak, Bu? Maka jeung hakul yakin pasti jawabanna samentara. Hegmah eta titipan sanes nu urang sakedap di ayeuna di urang. Jadi teu aya ancak jang urang salit-alit acan jang urang diri gagah ku harta, sombong ku tahta, adigung ku ilmu. Lahir teu salamar-lamar acan ku baju, maot ngeun seukur boeh. Titipan we ku Allah teu gedong sigrong. Ternyata pangbalikan nama kubur anu nyereng kedong. Titipan we ku Allah banda jeung lega tanah. Ternyata pangsarean terakhir nama di tanah 2 kali hiji. Kitu ge tanah pamakaman, Pak. Titipan we ku Allah teh mobil mewah. Ternyata pang kendaraan terakhir nama pasaran-pasaran kenehnya, Pak. Jadi Pak, Bu, dunia mah bener-bener sakedap jeung titipan. Kumaha lamun urang keur diuji ku Allah saeutik dunia bahkan bagian jeung miskin. Upami orang sadar dunia teh titipannya sementara, giliran tos dikapling-kapling, maka moal matak sangsara ku teu boga, moal matak isin ku saalit, moal matak iri ningali batur boga. Biasa we hate teh, komo nepi ka meta-meta makan nu boga. Pokona urang mah pantang sangsara ku dunia, pantang diperbudak dunia, pantang diatur dunia lamun keur aya, pantang ngarasulah sangsara lamun keur eueuh. Tah lamun tos kitu mah panca kaki weh. Jeung kabungah insya Allah. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Dumasarkan hal eta dimanakeun titipan ti Allah, ieu hoyong langgeng mangpaat dunia kacana ka akhirat. Teu aya kajaba iwal urang ngagunakeunna di jalan Allah. Salah sahijina nyaeta sedekah. Sedekah anu ngajadikeun harta langgeng mangpaat dunia kacana ka akhirat. Teras sedekah anu ngabersihkeun dosa-dosa urang ku Allah. Pangkat derajat orang diangkat, ganjaran dilipat gandakeun, teras sedekah anu ngalungsurkeun rahmat jeung magfirah Allah. Hadirin wa hadirat, ari sedekah teh nyaeta ngadamel hiji kahadean ka makhluk Allah utamina kana leuwih ngabutuhkeun ku kahadean eta. Bari niatna si jagawe karena Allah. Aya jalma ugang-uging ditanyakan motorna paeh. Teras kurang teh bantu ngadorong dugi ka CF eta tanyakan. Eta namina sedekah, Pak. Sedekah ku tanaga. Teras ngadenge ka masjid geus ganeng teu geunah merempakna cepil lagi nya. Teras kurang teh isian pulsana. Eta ge sami, Pak, sedekah. Ngeun sedekahna ku harta. Teras ningali tatangga kabingung kasusah ku masalahna, ku urang teh pasieun ide jalan keluarna. Sami keneh Pak sedekah, ngeun beda carana eta mah ku pikiran. Pertanyaanana, kunaon urang sok nyaah ngalawarkeun kahadean komo dina bentuk harta banda. Sabab kacamata dohir urang nyarios dimanakeun urang ngalawarkeun duit dipake mere mah weh, maka eta duit yakin jadi ngurangan. Asal ka 50.000 nya. Sedekah kun 10.000. Otomatis pandangan dohir urang eta nyarios, eta pandangan dohir urang eta yakin duit jadi 40.000. Jadi Pak, Bu, anu untung teh anu masian 10.000 apa nu narima? Dua nana nya Pak. Anu masian untung menang eta pahala, anu narima untung menang acis. Tapi Pak, Bu, anu leuwih untung anu masian apa nu narima? Anu masiannya naon sababna? Dina surat Al-An'am ayat 160, man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Sajalma anu sedekah hiji kahadean, maka bakal dibales ku Allah 10 kahadean. Ieu janji Allah, Pak, kade lain janji mang duk-duk kajeng.
Jadi duit 10.000 disodakokeun 10.000 jadi duit 50.000 disodakokeun 10.000 tadi teh dibakal dibales ku Allah jadi 100.000. Jadi duit 50.000 disodakokeun 10.000 tadi teh beuki nyeueuran apa yang urangan. Teras balebah mana rugina Pak Bu? Gampang Pak Bu hayang beunghar mah. Sing seueur we sodakoh. Kan hitungan matematika mah 2 kurang hiji sama dengan hiji. Tapi hitungan surat Al-An'am ayat 160 mah 2 kurangi hiji jadi berapa? Coba. Nya Pak jadi 11. Kan anu hiji dipasikeun 10, sesa hiji jadi 11. Terus Pak, 3 kurangi hiji jadi berapa? Coba. Jawab Pak. 12 nya Pak. Kan anu hiji dipasikeun 10, sesa 2 jadi 12. Terus orang hitungan matematika ya Pak. 4 kurangi 3 jadi berapa coba Pak? Berapa Bu? 3 hiji Bu Pak. Kan anu 3 dipasikeun 30 sesa hiji jadi 30 hiji. Jadi orang sodakoh boh ku harta tanaga ilmu jeung sajabana ieu orang beki beunghar apa beki eueuh? Beki beungharnya pasan beki eueuh. Encan dina surat Al-Baqarah mah eta bakal dibalasna 700 kahadean. Pak. Aya di dina surat Al-Hadid eta mah dibalasna hiji kahadean ngeun teu kahitung balasana ti Allah. Makin orang ikhlas sodakohna makin ridho karena Allah, buleud sejak karena Allah, teu hayang dipikanya ku batur, teu hayang dihargaan ku batur, teu hayang dipulang di ku batur, sok sanajan teu dihargaan oge, maka balasanna eta bakal 700 kali lipat ya Allah. Pak Bu, ayeuna nores kieu Pak Bu, geuning abi tadi sodakoh kana koropak 5.000 teu singna jadi 50.000. Ari bapak imah kadatanganku rentenir mau bedog arek ngadek teu tulus Pak eta. Dan ningali bapak make nomor urut hiji eta baju snal swallow tetulus Pak eta ngadek teh bawa-bawa lamun tos sedekah mah eta dikadek beheung teh nya. Teras pas bumi bapak arek di eta dibalingan ku maling tetulus pamalingna daunna naon di imahna aya kue kongguan hiji bawa-bawa lamun tos sedekah kana keropak mah dicokot tak kue kongguan oge aya deui nu naros Pak kieu. Geuning abi tadi sodako 2 keresek receh teu singna jadi 2 karung receh. Hamun dibales ku Allah langsung murag ti langit 2 karung receh. Moal bisa ngawangkong atuh Pak, naon sababna? Katinihan urang nage Pak, heungau anu aya. Paling parah maot merenya. Ya Allah ya Robbana. Jadi kahadean sodako urang teu saleresna ku duit dia atau materi deui. Kasalamatan urang, kabungahan urang, diangkatan derajat urang, eta balasan Allah nu teu aya hingga nama. Mudah-mudahan manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.